Aduh. Manawi teh teu aya nona igun. Iya. Alah. Hapunten salomet ah. Nya. Nyuhunkeun doa restu na Pak ieu abdi ieu. Dek ngayakeun Super Soulmate. Sugan seueur anu ngadukung. Nya. Nyuhunkeun restuna ieu ti bokap, ti buya, ieu monik. Ulah digeunggeureuhkeun aya anak aya dina kamajuan teh. Nya. Cenah eta sok rajin luar tidak tetekon sugan eta proses. Nya, dai proses jelema mah rupa-rupa pan. Ulah waka ambek kana pamadegan batur ge bisi eta pamadegan teh keur proses keneh. Nya. Jadi ulah waka nyalahkeun ka nu marud sampe sabab eta keur diparud mah diproses keneh acan jadi opak, can jadi aci, can jadi comro. Karek marud wungkul oge luar tidak tetekon sia teh. Karek marud tah can jadi opak. Ai geus jadi aci na mah ka mana-mana we. Nyiruan oge teu nutup kamungkinan tina kolomeran oge sok nyeuseub. Berarti dina eta kolomeran teh aya hakaneun anu hade. Pantungtungna jadi madu kaituna. Aya bahan pimadueun kitu teh Pak. Ngan uing mah aya tanyakeun nya ka bapak sakedik. Dek nanyakeun naon beh teh jadi unek-unek. Sebab abdi maca keterangan. Heeh. Yen anu mimiti dijadikeun ku Allah bangsa manusia teh anu disebut Nabi Adam. Heeh. Nah kitu. Kira-kira da bapak mau ambek? Make ambek sia teh. Bisa we ku dewek dijawab, henteu hampura. Jeung inget tak sanajan dewek disebut kolot ai kamampuhan jelema mah terbatas jang. Hah? Jadi nu rek ditanyakeun ku si lain teh bab Nabi Adam. Yakin bapak oge ngaku yen anu dijadikeun mimiti manusia ku Allah teh Nabi Adam? Heeh. Ta abdi rada cangcaya upami nguping hiji kecap kolot cenah dunya masih keneh genjlong, daratan masih keneh budahan, batu masih keneh beye. Heeh, tah bapak geus kumaledang di dunya. Ai bapak Nabi Adam lain. Lamun bapak ngaku Nabi Adam, heeh, apa bapak mah kagungan ibu, kagungan rama. Sedangkan Nabi Adam mah teu ibuan teu ramaan. Sing jawab. Ieu butek ieu. Jadi patongong-tongong jeung karunya we ka batur deui. Komo kiai mah eta tetangga nyebred bid'ah cenah. Nabi Adam anu gelar ka dunya ti heula mah lain Semar. Bapak maneh mah rada gelo kitu ka abdi teh ngomongna. Ta ieu teh kajadian kieu teh Semar nyebutkeun dunya masih keneh genjlong, daratan masih keneh budahan, batu masih keneh beye teh jadi naon teh, jadi ribut teh. Jadi diskriminasi kitu naon. Diskriminasi. Jadi kontroversi tah eta mun tidak tadi saya tengah bejaan cek aing. Oh. Jadi kontroversi. Nya. Ulah waka seuri. Da abdi mah can hayang seuri cenah dibejaan mah. Kumaha nu jadi pertanyaan teh? Anu jadi bingung teh kieu, dunya masih keneh genyelong. Daratan masih keneh budahan. Batu masih keneh beye. Bapak geus kumelenang di dunya malahan bapak mah geus dagang baso nya baheula. Ah eta mah dileuwihan dagang baso mah deuleu. Saha nu meuli na atuh? Tah eta meureun. Sedengkeun pan Nabi Adam, Pak, anu pangheulana ka dunya mah. Bapak ulah akuanan ieu. Jadi kontroversi teh. Nah, hayang sohor. Hartina bapak teh teh na ngaku nabi nu paling akhir. Nah, harek nurutan saded. Hayang hayang nurutan sadek kitu kumaha? Oh, oh, halus jang. Halus ilai. Pertanyaan. Sakira-kira teh nyaho jadi bingung ngena kolbu mah. Pek tatanya. Ulah heran nanyakeun nya paha. Cing, kapan bapak mah seke seler aya pan tuang Rama Sang Hyang Wenang, tuang Eyang Sang Hyang Tunggal. Kari-kari ayeuna ngaku dunya masih keneh genjrong, daratan masih keneh budahan, batu masih keneh beye, bapak tos kumelenang di dunya. Kumaha ieu? Heueuh, kapan dewek oge turunan ti dinya? Turunan Nabi Adam, heeh. Ngan dewek masih cingso teh dina Gunung Simul. Aya dina Sagara Siloka, ngansik dina Pasir Silib. Malah ku jelema sok dimitoskeun aya tempat Semar, malah dimitoskeun beh dieuna der nyieun gambar Semar ditulisan aksara Arab tina wesi kuning, pajar pajarkeun paragi usaha, paragi dagang, padahal paragi usaha mah modal nu gede. Nah salah falsafah, nah salah persepsi gitu. Oh. Hartina dewek hideung wujud beungeut bodas teh nyaeta gambaran ieu bumi ucu. Bumi na lain Semarna. Ai Nabi Adam dijieunna tina naon? Taneuh. Heula mana Adam jeung taneuh? Heuh nya euy. Allah anjir kaynya. Da dewek mah bacaeun. Beungeut bodas teh gambaran hate. Da dewek mah dina beungeut teh ieu nyerenge hartina jiga seuri. Tah lamun hatena jelema keur ruwet da kana beungeut tah ge sok tempo ku sia. Lamun hatena keur ruwet mah tetep jadi bimoli. Naon bimoli teh? Biwir monyong 3 mili. Ulu. Artina meureunan lain asli kieu. Si lainna nu mikir tong dimitoskeun atuh. Oh atuh da beh dieuna mah jeung aya kuburan Semar cenah. Moal ararebel mah kitu. Nya malah pada ngajarahan aya guha kena gorowong segala ini mah. Sabab Semar teh cenah di dinya. Tah ai gorowong teh naon? Oh bolongpong. Tah di dinya Semar teh ayana. Lain ieu, lain nu katenyo ku sia. Da ieu mah cermin. Nah, cermin mah pan haseum. Cerme tah mah sia teh. Cerme mah dinya barang kaluar ti toh teh cerme. Cimareme teh mah sia teh. Alah nya nya. Ka mana karep atuh mikir teh si lain teh. Ilmu teh loba dulu. Aya ilmu biologi, antropologi, numerologi, filosofi, hulu ilmu sastra, ilmu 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 laut anu sakitu legana dipake nuliskeun ilmu jadi mangsina moal mahi. Tatangkalanana dipake kalamna moal mahi ku seueur-seueurna sabab maha dina sagalana. Nu mawi di naswe laisa kamitslihi syai'un, moal aya hiji perkara nu bakal bisa nyontoan ka mantena saperkara oge. Jadi eueuh keur contoh-contona acan. Lamun eueuh keur contohna acan meureun Allah teh eueuh. Tah. Jadi eueuh Allah teh. Anjir. Tah ieu pipasean deui nya capek teh. Maka jeung eueuh sagala rupa. Keur naon disembah atuh ari eueuh mah. Oh jadi sia teh nyembah teh ka nu aya. Ka nu aya. Atuh ka makhlukna nu aya mah. Jadi lieur ya ieu. Jadi nyembah mah kudu ka nu eueuh. Ah, beuki lieur aki-aki teh ieu mah. Musingkeun. Da lain keur nu pusing agama mah keur nu mikir. Deuh, euy aki-aki teh kitu tah. Hese ditilepna euy. Jurus naon-naon teh katakis. Ari aing talete deui. Can kaharti mah tulis di eleketek. Ngaheureuyan ongkoh di kakolot teh. Nya. Apa ulah diomongkeun Pak di hareupeun batur mah jeung Allah teh eueuh. Eueuh deuleu. Ngomong teh ka mana karep yaki-yaki teh hayang ribut. Peka agama mah Semar. Lalawara teuing ka Allah jebut eueuh. Eueuh Allah teh. Kunaon atuh disemar eueuh mah lamun nyembah ka nu aya ka makhluk sia. Eta bener di aing ngomong kitu mah. Ngan ieu perbah eueuh teu ngarti teh deuleu. Sok. Can tamat sia nanya teh tah. Bongan sia nu nanya nya teu tamat aing ge moal ditamatkeun. Lamun teu tamat disebutna ngabuntut bangkong. Tah, lamun sasamet ngabuntut bangkong tong pasea. Kaciri dileupangna parasea teh teh ngabuntut bangkong, pada-pada teu nyaho. Jadi Allah teh eueuh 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 naonana, eueuh babandinganana. Mun ti tadi atuh aki-aki di baledog bae. Kaharti aya kitu mah da teu tamat sia nanyakeunana. Eueuh teh eueuh naonana kitu. Nya aing ngajawab deui. Tah tamat ayeuna mah. Heuh jadi eueuh bebandinganana nya Pak. Heeh tah kitu nuhun, nuhun. Teu sangka geuning mah patahan teh uing teh mubadir ka du bapak teh. Si edan. Nya nya Ki Aki pinter lu kalikuna. Ah, bapak hampura abdi. Udah ngaran-ngaran dina proses teh nyaho mah kitu Pak rada gede ambek. Heuh. Tah kitu ja. Hapunten bapak. Hampura ti saha? Nya ti bapak. Lamun geus dihampura ku dewek keur naon? Dah geus lieur deui ya. Tong ka dewek deui urang kalohkeun sok. Sia sok nyebut astagfirullahalazim. Heuh, muhun Pak. Heuh, naon teh hartina? Nya muga Gusti ngahampura ka abdi ceuk si laing nya ka saha? Ka Allah. Kumaha lamun Allah ngajawab? Kumaha? Keur naon hampura ti kaula? Jawab. Lamun sia minta duit ka dewek, nya sok ditanyakeun ku dewek, keur naon sia teh duit? Heuh, puguh teh mah keur jajan. Tah ayeuna sia minta hampura ka Allah keur naon? Lamun dibere hampura. Yah, lieur euy. Lieur euy. Heuh, contohna mah kieu meureunan. Abdi teh boga salah ka bapak. Heuh. Pak, hapunten abdi. Da can dihampura mah geuning ku bapak abdi teh can aya kecap hampura ti kolot mah meureun teu tenang hate teh. Heuh. Jadi abdi pangna hayang dihampura ku Allah teh supaya tenang hirup teh. Saha nu tenang di dunya? Sakitu diudag-udag pangabutuh teh. Cacak dibere BBM naek geuning teu tenang sia teh hirup teh. Eta dikanyakeun deui jadi panjang atuh Semar. Alah. Sok tanyakeun ka kiai ai dunya alam tenang alam pana. Nya numutkeun dina katerangan meureun ieu dunya teh alam pana teh geuning. Jelema nepi ka acong-acongan hirup hayang tenang bari di dunya. Pasti di kieu teh alam pana. Hayang sia senang, hayang pindah ka akhirat. Nah, anu nitah modar teh kula teh. Da di akhirat tuh tenang mah. Sabab aya nu leuwih alus kahirupan dunya ti batak kahirupan dunya nya teh akhirat. Nya dina surat waduhe teh. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Surat waduha, waduhe ge bisa. Ngan anu teu bisa mah wa uken. Waduhe walaili ida saje. Waduha walaili ida saja. Da uing mah hayang he. Pek teu nanaon. Ke naon mangna pangna ngampekeun. Heuh, kapan aya ku ilmu parabot mah beunang? Ini apa? Dumeh eta pan alifna digenti ku iya. Ngan iyana jadi harapna harap gering. Teu bisa dibebanan ku JR, ku PS, ku Jabar. Nya nu matak ha iya Jabar hae jadi waduhe. Waduhe walaili ida saje. Eta teh hartina dieuweuhkeun teh alifna digenti ku iya didab'an lisikol dieuweuhkeun. Lain di dapur didab'an lisikol. Tah kitu deuleu. Jadi jelas Allah teh nya teu aya bebandinganana. Tah kitu. Nu matak dewek ulah dimitoskeun. Ku eta loba nu jarah ning ka kuburan Semar. Heeh. Loba. Heueuh teu bisa ngarealisaksikeunana. Nya. Kumaha lamun abdi hayang jarah ka kuburan Semar da aya bejana cenah kuburan Semar. Tah, lamun sia hayang indit ka kuburan Semar, inditna kudu bari cicing. Ta eta matak lieur deui wae kalau teh. Indit kudu bari cicing, lumampah ulah ngalengkah. Eta ku jararauh euy. Ongkoh titah indit tapi kudu bari cicing. Lumampah tapi ulah ngalengkah. Ah, lieur Pak. Heuh, lieur pasti keur nu teu mikir mah. Indit pan indit nomor kudu nyingkah, heuh. Tapi kudu bari cicing. Lumampah ulah ngalengkah. Sok caritakeun atuh. Sanajan indit ka mana-mana tapi hate cicing. Panteng eueuh deui semaheun angin Allah teh geuning. La ilaha illallah. Tak kitu salamet keur jeung. Dek ka mana sia indit? Allah kieu kieu. Hese teh jelema teh neangan kitu teh Pak. Lumampah ulah ngalengkah, ulah panteng we eueuh deui semahkeun angin Allah. Allah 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 jika mana-mana oge. Iya ya Pak. Kade eta. Jadi lamun nepi tak kajarah ka kuburan Semar teh kudu mawa susuguh. Ta eta nu jadi mitos teh. Naon sasajena kumaha pangabeuki sia? Kumaha pangabeuki abdi? Ha? Naon pangabeuki? Pek suguhkeun. Ngan Semar moal narima lamun eta rejeki nu dihakan ku sia teh ladang korupsi, ladang basilat, ladang judi. Tong boro make jeung ladang judi, ladang sorangan teu dijakatan moal narima Semar deui. Heuh Semar ieu, Semar mana we? Berarti meureun Semar teh geus aya dina diri sewang-sewang. Tah eta. Apan ayana ge di Tegal Gorowong, hate nu molongkok, nu bersih, tah bere susuguhna, kudu naon, kudu baresih deui. Ah nya. Pawongan ya Pak. Ah. Gusti pawongan wong teh jelema nya Pak. Atau ngenyot beuheung jang. Nuhun Pak, ah rada bray-bray weh sing horeng ngaji mah ulah jauh tina dirinya Pak. Ulah anggang tina awak. Da lolobana mah ka Semar ieu nu bungkleukan ieu tah. Padahal geus aya dina diri sewang-sewang geuning Semar teh Pak eusina mah. Heuh, da dewek mah gamar, gamaran cermin. Cermin anu sok digelom ku barudak eta mah permen. Nya. Salah. Abi naon cara rekcok dewek nanyakeun Semar. Semar jeung Nabi Adam heula mana kitu? Ceuk akah heula mana? Ah, nya tetep we Nabi Adam. Dan da manehna mah gamar. Telat kuring atuh teu kabejaan. Wah, rame bisa. Wah. Jadi yakin ayeuna mah Allah teh eueuh. Ah tong sok kitu teh nyilakakeun bapa mah si Dawala ngambek, si Dawala ngambek lah. Teu antep heula. Keukeuh aing mah eueuh aloh teh. Ah tong sok kitu. Heuh pangabeng si Dawala. Tong dibejaan ku bapanya, geune antep cenah mikir. Maka jeung eueuh non teh moal pati-pati aya dadamelanana mun eueuh nu ngadamelna. Berarti aya, aya. Lamun aya naon disebutna? Naon? Aya mah karabak karasa katempo. Naon? Makhluk teh mah. Euy, pateng dibejaan Pak. Geus cicing sia. Lain mun asa pangnyahona. Ieu jelema ateul tanduk teh nu kieu ieu. Kaituna teh sesebred we hayang pasea. Nya. Manehna geus nyaho ge rek dipake tarucing ka batur teh, dipake nguji. Sombong ka itu teh. Aduh, ampun.